Tilu Sadulur Official Kalayan Reus Midangkeun Dongeng Sunda Nu Dipulu Hunaga Tong Hila diantos komen, like, subscribe sareng aktifkeun tombol notifikasina supados teu kakantun carios-carios ti Tilu Sadulur Official Hurip Sunda. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitra kaum dangu, alhamdulillah. Dina dinten ieu sim kuring Kang Haji Triansyah tiasa napangan palawargi sadayana dina acara nu tos teu bireg deui. Nyaeta pidangan dongeng Sunda anu dipidangkeun langsung ku channel Tilu Sadulur Official. Mangga diantos subscribe, like, share, oke diantos silaturahmina di kolom komentar supados teu kakantun uploadan dongeng Sundana mangga diaktifkeun tombol notifikasina mangga subscribe sekali deui kumargi subscribe teh gratis palawargi mangga diadaptasi kebiasaan baru ieu di era vaksinasi ieu mangga palawargi gera upami ka mana-mana teh ngangge masker jaga jarak sareng patuhi protokol kesehatannya seperti menjauhi mobilitas atau mengurangi mobilitas sareng wawasuh pandangan oge ngajauhi kerumunan gitu tah supados urang tidak terpapar ku COVID-19 kitu palawargi carios anu digarap ku urang teh nyaeta nu dipulut ku nagara cutatan tina buku Hijrah Siliwangi episode anu kahiji. Hijrah Siliwangi ieu teh sanes hijahna Prabu Siliwangi tapi hijrah na pasukan Siliwangi nyata nu ayana di TNI ayana masuk ayana nyebutnya Pangdam Tilu Siliwangi atau Kodam Tilu Siliwangi gitu palawargi iya namanya episode kahiji nyata nyariwaskin ngenaan Sudrajat sareng Ning Tias Padmasari Prana Lasmi Ogesa para kancana ayana teh urang teh nincakana seri nu katilu seri nu kaopat nya palawargi urang teh na teh nincak kana seri anu kaopat sakali di urang teh nincak kana seri anu kaopat dina episode kahiji ieu teh hanca anu katunda waktos dinten kamari dina seri anu katilu teh upami telepat mah parantos dugi ka goblok seringakeun aing sia hampura ka kuring ge teh kagul ku kasieun sieun sieun ka burung udang nya ka ceung aya diwolosna lah eueuh goblok. Ya, hai, kuatkan kan nyeri kia dulu. Si ada kurang ajar, si. Aduh, ampun. Cuk, jimpo. Aduh, ampun. Cuk, sarapan. Aduh, ampun. Tung, disik saki, ya, kakek bisi kuring. Tah, upami telepata parantos dugi ka dinya nya mitra hanca teh mangga urang teraskeun deui kumaha cucungna ieu carios kumaha leunjeurana ieu carios salajengna dina seri anu kaopat ieu. Hurip Sunda, waluya Sunda. Najan kumaha oge euy aing euy. Heuleuh ka sia teh. Make jeung ningalkeun aing sia teh. Ceupur to nafsu ka anak buahna. Sarpan, Jimpo, Endin, Usep,
katut ewok ngareluk we tarungkul. Tapi ewok ngawenikeun diri manehna ngomong, "Kak, ulah kitu-kitu teuing ka kuring teh." Sabab kuring oge atuh da lain make jeung. Maksud ningakeun akan asieun si MC mudak deui. Cek ewok guntung ngomong sia. Aduh jerika. Aduh. Cek ewok nengal pisan tenggelanna kurto teh kana dadana si ewok. Aduh ka ulah kitu ka eta batur kuring. Aduh nyeri deui aduh. Cek endin pilueun di mehna ge ka babu. Geus euy. Hina katelengasan dewek hampura we dewek. Tapi dewek rek ngadongeng saeutik. Can sudi rasading ati aing mun can bisa malas pati ka si Sudrajat euy. Dina baheula mangsa keur peperangan di Bandung aing keur di Bandung kene baheula di daerah Bandung jeung balad-baladna si Sudrajat keur mangsa aing masih keneh hiji jeung tentara rakyat Indonesia baheula. Basa keur mangsana dipimpin keneh ku Muhammad Toha jeung Muhammad Ramdan euy. Nu kuluna marangan si Toha teh lain si Ramdan, kuna mah aing kuluna marangan teh, kuna mah aing. Dek ku sia kabeh. Tapi kupuluh nasi priatna tasi kurang ajar. Numarengana nasi Mamat Toha teh kalah ka si Muhammad Ramdan. Cek si Urto. Satuluyna kumaha? Tah, tuluyna euy. Baheula mah aing dendam dengan ka si Sudrajat jeung ka si Fatmasari Hungkul. Ayeuna mah najan ka si Sudrajat, ka si Fatmasari jeung ka anak-anakna ku aing. Tupuluh deus kabeh tujuh paturunan. Katambahan deui ku si EM jeung si Sarbini euy. Katambahan deui kurang lemur ku aing. Lamun aing geus boga ilmu nu leuwih ku aing. Acak-acak lumurna euy. Cek si Urto ngagak-gak ngeunah seuri. Anak buahna pipiluan seuri. Aduh. Cikana kuring bisa ngasaan anu cantiknya, Kak. Heeh, bener. Masia we teh mah. Nu jelas aing bakal malas pati teh teungeunah hate aing. Gugurna Muhammad Ramdan. Gugurna Muhammad Toha anu aya di aku jadi pahlawan. Boh kuraya, boh ku pamarentah. Teu narima aing. Kuduna marangan si Toha teh aing. Aing dulu nu leuwih deukeut jeung si Toha dibatan si Ramdan. Cek Urto ngabohongna teh kuatkeun ka Salaput Hulu atuh. Da hayang dipercaya teh baheula ku Kapten Priatna. Tapi dah kalakuanna Urto mah memang geus kajudi ku Kapten Priatna kitu atuh. Jadina teh asa hese rek percaya Urto. Lahirna Muhammad Ramdan nu kapilih. Urto ngabayangkeun keur kajadian harita. Untuk hari ini saya memutuskan bahwa yang akan menemani revolusi Muhammad Toha yaitu Muhammad Ramdan. Pertemuan ini saya cukupkan sampai di sini. Mudah-mudahan saudara-saudara sebangsa dan setanah air sekalian dapat menerima apa yang diputuskan. Dina bayangan Urto harita teh balubaran jalma-jalma. Nukari wa Urto sorangan. Urto ditanya ku Kapten Priatna. Naon ini dia kene? Tegan. Kuring mah teu sapendapat jeung anjeun. Cik Urto. Naha make jeung teu sapendapat? Pan ieu mah putusan ti sakabeh. Sora anu panglobana milih ka Muhammad Toha jeung Muhammad Ramdan. Kuring apal, anjeun teh memang syirik ka Muhammad Ramdan. Tapi ulah kitu carana, Lur. Sabab urang teh sabangsa jeung sanagara. Urto teu ngadenge deui, teu hayang dingadenge omonganna Priatna. Mana ngajengkat ini tiada tempat. Geus teu hayang deui ngadenge sora, geus teu hayang deui ngajawab deui pokona mah. Ini maklum jelema sulit ati. Katkeun kana dengan kaki tu kalakuanna teh. Ceuk Priatna. Bajeng mana geus kaluar ti eta ruangan tempat lawungan jeung anak buahna. Satuluyna Urto nyarita deui ka anak buahna. Tak kitu euy. Dewek teh dina waktu ayeuna dama dewek mah mungkin aya kudu bebejak ka Nyi Mas Hanjarwi mah. Lain kalaka ditulungan tapi dewek teh kalaka dilelep-lelep euy. Ayeuna mah dewek teh rek bebeja bae ka Bah Ku Haji. Jeung si Ewok dek init ka Bah Ku Haji ka Banten. Tah, aya si lain rek ka mana Usep? Kuring mah jeung si Endin jelas we rek ka Bogor ka. Kuring mah rek ka Bogor rek nepungan guru kuring. Ceuk si Usep. Bener Din? Bener, pada nepungan badaeng kuring apa kabur kak. Lek nepungan badaeng kuring. Nyatu yang gitu mah tuh. Ayo silain kumaha. Sarban, jipo. Ayo kuring mah jelas kak. Kuring mah dek nepungan guru. Oke sarua tuh kak Garut. Mau pake jeng cicing tuh. Baru dirat ya pikiranin kak. Cik Sarban.
Nyoka, balik ratnya pasti bakal nurungan ke kuring, atuh. Cuk, si Jimpo pipiluin ngomong. Tapi dia yang sami sarang pangarang sajen, ima Jimpo teh Jimmy Pohang. Jadi Pohang nu harap na untuk nanti si Jimpo nu dinakarangan iya mah kalau wargi. Bikin aja na iya teh asa sami sarang si Buntung jago tutugan. Iya mah Jimmy na Jimmy Pohang gitu dah. Itu jadi singkat kur tutu jadi Jimpo. Itu sanes nami asli na nami asli nama Jimmy. Nami asli nama kan disingkat supaya gampang merenan jadi Jimpo. Itu tak pala wargi. Urang teraskin deh. Nah itu ayah kita mah urang init oi. Dina waktu ya mah urang urang ngalobakin di waktu. Urang micinan di waktu. Sanggis gitu. Kenapaan mariang. Busep jeng nin init ka Bogor. Nepungan bah daeng. Sarpan jeng Jimpo deka Garut nepungan bah Ludira. Anu dua deh nyeta urto jeng ewok. Dek nepungan bah Kohaci nu aya di Malingping Banten. Satepina di Banten urang kocapkeun heula urto. Urto geus dicuriga ku hiji jalma urang lembur dinya. Nyaeta urto teh memang salah sahiji muridna Mbah Kohaci atuh. Ya. Jempo itu aja teh makanya iya teh. Cep eta jalma. Saha eta teh? Geulek mah asa masih kana. Apa lu euy? Eta teh muridna si Haci eta aki-aki barang gajul bisa eta apa dia cep nu saurang eta dua jalma teh nu katelahna idam nu saurang mun jadi Darwin idam jeng Darwin kitu we ngarobrol aya teh urang pegat teh urang tarajang urang nya urang mau pakarang heula bisi musuh ge mau pakarang kumaha ari dia cek Darwin nya atuh urang mau pakarang heula urang balik ka imah ya kita langsung maranena indit ka imah sanggeusna tepi di imah maranena langsung nyokot pakarang tuli datang di ka tempat eta bari jeung geus kaayaan dina posisi nyumput rek ngadedengkeun naon nu diomongkeunana wok kumaha ka pan urang masa berusaha ilmu euy dewek lamun misalkeun ieu teu hasil masih keneh aya euy lanceuk dewek cekokom pirakumaha nulungan ka dewek urang langsung we ka ujung kulon euy kira ku lanceuk dewek moal nulungan mah cek urto nyanya tuh kapan urang masa guru saya mau apa lanceuk akad ya nu di ujung kulon nya eta dulu dewek mah make jeung kudu gedag bulu salamar euy ngayunan baladna si Sudrajat mah ingat teh sieun sanajan si Sudrajat rek bawa tentara kiblik oge dek bawa sabaraha puluh aing datang jeung presidenna ku aing ditangtang cep si Urto nangtang ka Soekarno geuda puguna ge tukang pacatrek untu atuh wani we nangtang aya ditukangeun mah aing geus sareupeun mah buat teuing wani buat teuing henteu aduh nya kalah urang geus beakeun cara itu unga ngalakukeun kieu kalembur leuwih kidang eleh deui unga ngalakukeun kieu leuwih kidang eleh deui tirak wae na kudu eleh mah kejeung mirang saya ka guru mah urang guru heula we sakalian ka. Oh bener oi. Urang guru ulah sakalian urang nengan ora ilmu geuleuh sing nepkeun kabeh ilmu nu di guru urang teh. Nya bener ka. Barang ngadenge kitu, Darwin jeung Idam teu bisa nahan deui perasaanana. Mana langsung harita tingkara jeung luncat. Ngadang kedua jalma anu maksudna rek nuju ka imahna Mbah Kohaci. Bagai yang mana aja, oi. Nuhun dia bisa datang kalembur kam. Iya. Cep Idam. Bagai yang mana aja. Dia datang kali. Rek ngasong ke nyawa aja. Cep si Darwin pipil gue nyerita. Ulang aja nasyah siate. Nya, aduh. Hari muridnya si Kohaci mah. Rata-rata. Jarang gue pacat rekun, tuh, woy.
Pantas we, gos na getarik itu oi. Sirana gitu. Cep, si Idam. Ngeh, gue ikut. Bener dam, oi. Cep, si Darwin deh. Eh, tak jalan aja, memang. Jago baca tekun, coy. Cek, jago teh, oi. Kamu nyedia dek ini kai mana? Si buah haci agak-agak baragajul. Jeng kami hola ribut na, oi. Jeng aing hola syarek ribut madalah. Cep, Darwin katut Idam. Setan alas dia teh, setan alas ya. Cep, urto katut ewok harita langsung maranehna. Siap saya gak ngebangun pasanganan. Udah kula dina tagog, tagog badak mabog. Ges dipake ku urto. Sedangkan dina tagog pamacan ges dipake ku ewok. Harita langsung ewok ngehembatkan suku kenca nakaharup. Dina gerakan sepak kuda beger. Nu maksudna rek nyatokan na bincurangan na si Idam. Tapi Idam langsung di tengah jilat ke kenca. Suku menurut kita jauh nanya suku katuhu na langsung harita digeserkan ke tukang sebabaraha lengka. Suku kenca na ngeblesur na ngepisan karena dada na si ewok. Murid po haci teh gue sabo nangan doi oi. Cep si Idam ngegagak ngenah seri sanggis na bisa ngebabuk ewok. Kurang ajar. Aing di bengohan. Aduh. Aing. Cik ewok. Hai Idam. Tarajang di oi. Cik Darwin. Darwin harita ngayonan ka urto. Urto harita ngambek. Nempo adi sa perguruan anak. Langsung harita kabenangan mah. Siapa ngis kabenangan doi. Kumadin atuh. Cek urto. Demikir siapa. Abang ngarana ewok jika hawuk siapa. Cek. Urto di namsu. Aduh. Ampun awe kak. Kuring jan siap. Juk-juk. Siapa itu ya teh. Aduh. Aduh. Nyeri oi. Cek. Ewok dada nama si kena kerasa nyeri. Dek ditulu ikan mah oi. Cek. Idam. Rasakan ya pamawak ngain dulu. Modar dia ku ngain. Idam harita langsung ngahambatkan jurus. Jurus celai di noktrok. Warahan Tiki Husein wadalan Garut. Celai noktrok itu maksud darek. Ngarabahkan kana. Beheng kana. Si ewok. Lep ewok langsung harita ngelok dina jurus. Monyet ngemil. Nyata dina gerakan monyet ngemil. Keplak. Lengan musuh ditepak. Aduh. Ulang aja. Gering aja. Ketak. Noi. Si Idam. Tapi aing mah make jeung mundur sakit kitu dina sakeun. Iya. Si Idam harita langsung ngarajang suku katuhuna harita langsung bentuk peso. Hiu. Truk. Aduh. Ewok bari ngacaul ka tukang sebab sukuna nyeri asa pengkor atuh. Heuteu dateuh gana-gana kitu da kumaha sukuna Idam aja jebrag atuh. Coba ti jebrag teh. Kukuna pararanjang. Harita ge aya kukuna nu keuna ngoet kana sukuna ewok watkeun ka nyanyautan. Sedangkan urto rupa tanggalan jeung Darwin. Harita jojona kerlir muning rakitan kuda papasangan cili babuk cili tajung cili bebet jeung cili panting teh sanyana. Jawab jajeng ya jeung aing jos. Cek Darwin. Tong pancan trek sungut ya. Sok airek nyaan boga kawani rasakeun ye. Tong make jeung di singgahan lu rasakeun aing urto muridna Bah Wahji. Cek urto bari langsung gunakeun jurus jong jolong notong. Cek Darwin ngajering keblang langsung harita nangkarak bengkang. Kerajak Darwin hudang deui harita manehna langsung ngagunakeun jurus sepak kuda beger sarua nu dipake ku si Idam tadi. Cek urto ayeuna manehna kabeunangan we kurang ajar sih. Rasa ieu pamonyet dipake eta pamonyet beunang mulungan ti Sarpati meunang mulungan ti Jimmy Ompong atawa ti Jimpo. Urto harita ngagunakeun jurus pamonyet maksudna rek nyakar kana beungeutna si Darwin. Lep Darwin ngelok dina jurus monyet ngemil. Warahan Tiki Husein langsung lengan Darwin nyelocos dina jurus calian nokro.
rakan cari nokrok harita langsung di papa gugerakan besot dengan urto gesnya kau pagekan lengan Darwin. Harita langsung dibesot kulit nanya yang lain. Aduh, gua blok dia, kurang aja dia. Nggak hina kan ngain gua, aduh. Cep, Darwin. Nengah pisan. Perep siku suku jeng tuur teting celebrod kana awak Darwin. Kubrak Darwin geus leungit budi ilang daya. Geus teu bisa ngorejat deui. Harita idam masih kena tetap patut ngalanana jeung ewok. Ewok harita langsung ngagunakeun jurus-jurus pamacan, pamonyet, jurus tulalek gajah digunakeun ku cewok cina mereka ngajunan si idam teh. Tadi idam teh cicingeun manehna langsung ngagunakeun jurus maung lugai hiu keblai leumpang adeukeutan. Maksudna mah leungeun katuhuna teh rek nyabok tapi kapilahan babar ku si ewok. Ewok harita langsung geus ngajeblak dadana dina jurus jeblak karang. Kurang ajar sia. Ini aing teh anjing sajiga. Yo goblok sia. Di padaran ku aing sia. Serem pernah nyebut bedog. Nek make si ihoy. Nek make si ihoy goblok. Harita langsung teh nunggu tempo deui si ewok langsung ngagunakeun jurus kiara dodot maksudna rek nonyok musuhna tapi musuhna eta langsung ngahmatkeun bedog dina gerakan klecer muy bedog anu sakitu sokeut tadi guguri lapan nirjiga anu sabaraha bedog ewok mung sakabongohan beuteungna kacawel ka bedog mah seret manehna harita nyambut si ihoy geus nyambut si gusikuna bedog musuhna ditakis ku gerakan sinu piturang. Harita musuhna langsung ngarubah gerakanana. Musuhna harita ngagunakeun jurus angin puyuh nu maksudna rek mapas sukuna si ewok. Harita ewok langsung ngalelepkeun awakna. Tuluy ngageserkeun sukuna. Hiu. Kabeunangan deui. Eta bedog bisa beunang ditakis deui. Ewok harita langsung ngahembatkeun siku-sikuna. Teu mesti langsung ngajlebrot pisan, ngablentrang pisan beunang kana bincurang. Blentrang. Cek si idam harita teh kabeunangan. Harita ewok teh cicingeun teh mere waktu jeung kesempatan ka musuh. Tarangna nu lega teh jeung nong-nong bonconong teh harita dibabuk satarikna ku siku-siku. Kuatkeun ka nyanyautan narbirka. Kuatkeun ka nyanyautan atuh. Aduh, ma bapak, aduh. Kubra. Idam ngagubra. Akhirna leungit pudi ilang daya. Dina kaayaan keur gelut kitu. Aya hiji jalma nu nangenan kana kajadian eta. Ayeuna langsung bebeja ka jaro. Anu nyieun keributan cek eta jalma teh anu duaan anyar datang teh tim lembur mana mah. Ngan pedah bajuna geus rubat rabet kalotor jeung teu kaurus. Jaro teh datang bari jeung mawa sabubuhan lembur anu memangna pangartina teh bisa dilalawarakeun. Ngaranna teh Jaro teh Jaro Odik. Mana nak jaga cewek? Kurang pola orang buka mie. Cek Jaro Odik. Kaya tak ke? Hei, tak nurik ngacaukan lemur udang tejo. Ada tak Jaro? Cek kurang lemur tadi bebeja dia kaya Jaro. Wah kurang ajar dia maju jeng kami je. Ewokan harita musuh nangis ewok. Harita ayah deh menyata musuh na Jaro. Jaro harita langsung ngarajang ka ewok. Geus tatap sini deui. Ewok langsung harita teh ditarajang. Dina jurus badak ciheah. Yuh, cedak. Ewok kubra. Yuh, cedak. Yuh, cedak. Yuh, aduh, kaculung. Ewok ngeberit. Urto teh bisa nulungan sabab manehna dikepung ku opat urang lemur. Urto harita ngamuk ngawak-ngawik. Teu kitu kungsi lila
Caro kita mundur ke opat ulang lemur teh ada bisi kabenangan, bisi rusak ulang lemur. Kita ku jaro langsung anu ngamuk ngawak-ngawak teh di ayunan. Jaro jiku topat tunggalan. Kita langsung silih sabat, silih banting, silih bebet, silih tajong teh sanyana. Urto ngagunakeun jurus pamacan. Jaro langsung ngagunakeun jurus badak cihea. Lu akhirna bantrokan kakuatan teu bisa disingkahan deui. Yuk. Aduh. Kumra. Urto kapacelengkeun. Ngaceleng ka lebah gunukan-gunukan eurih. Dina sungutna bijil getih seger. Tegung silila aya hiji aki-aki jangkung leutik. Mukna geus sarua bodas. Ngamuk ngawak-ngawik. Jaro oge kabeh. Sakur anu aya di dinya mah geus teu kapuluk deui nyawana. Sabab eta aki-aki teh memang kacida sakti jeung gagah. Ulang aja ya. Deui ngahina ka murid kami. Bra bro atuh urang lemur kabeunangan. Ku jurus-jurus eta aki-aki memang manehna mah panganut. Pamacan luar biasa hebat nang geus tingkat kasakten. Harita urang lemur anu kadinya nu maksudna rek ngepung Urto jeung Ewok teh kabeh gempar. Urto jeung Ewok harita ditarulungan ku anak buahna Bah Kohaci. Langsung harita dibawa ka saung anu memang kacida legana. Jeung deui sabaraha hiji saung anu parentul ngajar-ajar sing horeng eta teh saung anak buahna Bah Kohaci. Sanggeusna eling Urto jeung Ewok ditanya. Kumaha cageuh euy? Aduh. Ki guru. Aduh. Wah, efes me ieu sia hirup teh. Kare jadi dukeus jebes ya. Cek guruna Urto. Aduh. Ampun Ki guru. Tanaga urang teu teh kacida roh akalna. Ma bapak. Kalah di babuk deui si guru mah. Cek Ewok. Wah. Urang ajar sia. Mundi dewek maweuh nu epes mer geuleuh. Urang kitu dia. Cek Bah Kohaci. Kamana biasana geus mau balad ka dieu? Balad-balad kami teh keur disebar. Pigeun guru deui yang aneh ya muki. Cek Ewok. Nyaka? Ya bener ki. Balad kami teh keur disebar. Cina neangan ilmu deui ka guruna masing-masing. Sabab kami boga musuh berat. Ayeuna mah geus cicing di pamarentahan, geus cicing di nagara. Ngaranna Sudrajat jeung Padmasari. Cik tulungan ki manya aki moanya aka kuring ki. Cek Urto geus teu bisa mendung deui kasedihan. Kasa grup ceuri kareta. Ari Bah Kohaci mah nempono ceurik teh geuleuh atuh. Nyokot hoe di kencah hiji di katuh hiji. Bledak bledak di babuk-babukeun ka murid-muridna. Aduh. Aduh, ampun Ki, ampun. Ampun Ki, aduh ampun Ki. Cok Ewok jeung Urto di tenggelam. Mun urang mah nyepalawargi datang ka bumi teh. Lamun ceurik terus urang na bener mah pasti ditulungan ku. Ibu Rama ieu mah kalah ditamaan. Kalah ditamaan, aduh ampun. Kebina-bina ting Bapak Haji. Aduh, mesti ieu mah agung ieu pengalaman luar biasa. Alah. Muri dewek mamula efek mengersia. Kadenge ceurik deui di babuk beungna ku aing. Cek Bapak Haji. Mau aki digulir. Si Urto ngajakeun. Ngajakeun ceurik. Mau aki kering macem. Mau ceurik-ceurik. Cik Ewok. Kacida ieu. Aduh. Bari jeung kana nyarian tarita manehna ngusut-nyusutan cipanon sabenerna mah nyelek keneh picerikeun tapi mung ngapangge ku Bah Kohaci sabab sieun diteungeul deui. Sebab guruna nu ieu mah aduh kacida galakna kitu palawargi. Nah yang naon atuh sia teh? Ku kami mah burung dibantuan deuleuh. Bener teh Jamros?
Bener ki. Cik Jamlos, anak buah. Yang emu waduk, ay. Emu waduk, pak. Nyampak di dewek. Aduh. Cuk, si Jamlos. Nah, emu naon ini penting malah. Kuring bisa ngelehkan Sudrajat. Nyaki, ini penting mah kuring bisa ngelehkan Sudrajat. Sakitu, we. Kuring bisa ngelehkan Fatmasari. Jeng kuring bisa mawa budak dan nyatan yang tias. Ah, jika anak bagja ki. Ini kita bisa suri, ya. Cuk, si Jamlos. Nah, ini kita bisa suri, ya. Tak juga anak buah dewek mawi. Sebab lamun tu suri. Ke dewek. Bakal nyuruk tu gendi hoi. Pala wargi, hanya kapisan waktu asna parantos narok tu. Rupina dinten ayeuna seri anu kaopat urang cekapkeun dugi ka dieu. Mudah-mudahan dina sanes waktu urang tiasa ditepangin di dina acara anu sami, dina channel anu sami nyaeta di Tilu Sadulur Official. Tong hilap, subscribe, like, share sareng diantos silaturahmi oge kritik sareng sarana di kolom komentar. Hurip Sunda, waluya Sunda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lindungi diri dan keluarga dari paparan virus COVID-19.